Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan kami di Artwar Channel. Untuk film CHBTD part 1 atau bagian ke-1 kini telah berakhir dari mulai episode ke-1 sampai episode ke-6. Dan sekarang kami sedang menggarap kembali CHBTD part 2 atau bagian kedua yang berlatar belakang pertanian yang berlokasi di Tatar Pasundan Parahyangan. Terima kasih buat rekan-rekan semua yang telah mendukung channel kami. Semoga channel kami terus berkembang dan bisa menghibur kalian. Dan jangan lupa like, subscribe, and comment. Dan inilah trailer filmnya. Selamat menyaksikan. Lo besar erun. Awas ya tangkurak, awas kau yang ganggu pegawai aing. Di batur maning sawah teh dijen pabrik dijen jalan jadi weh naon lumbung padi teh eueuh di dieu mah alhamdulillah syukuraneun ku pemerintah diizinan deui heueuh pan dege ujung-ujungna duit masuk Pak puhun mah ninggir lah masuk leh hayo hayu bakohlan nanti dia aduk-duk weh nah di mana tuh pasti macul ya teh maculnya garing mang ya teh nyata aduh garing kionya saat merenti girangna urup ting naon ya teh halodoan ya aduh halodo sih kan mulai ayo nanti mas mulai usum halodo mana gak usah kata-kata acan itu nya wunio garing kio tinggal itu anu hana nyata kan saya di pembendung haji ebon dah nyata kan atau kumah gerak diomongkan salah ini kurang ngebako bang lah bako oh ayah, mau bakonya orang ngebako ya ya mau bako anak ya bisa ngebako ini malah ayo gawe lah wajayaan dan aring kio nyata aduh pemajikan itu kugulunu ini cuma teh ada kumaha muridnya ngapoy maco duit na ewe itu mana bu jajan budak ongkoh di buat duit di bako guys menta beri uhan di oh bawa ngarit aduh ada lu nggak bako ngarit ya ada inya pembenangan masa detik itu ayo kena bako gitu Mung budak kayu ngapoe nyangu cenangan teran kasawah cing bensin itu nyanak bensin mang tuh orang ge teu nyanak kita bensin teh mang gak ada bensin. Aduh. Mana itu? Nah, mang bako. Ini tadi bensin. Eh, bako na mawa, ini tadi bensin lah, itu. Tuh. Ini mah, ampun itu. Mang. Ya, dong, gue tuh gawe teh canggih bro, gue sarerun. Tapi. Kehe, tuh canggih bro, gue sarerun. Sasi-sasi. Sudah. Ampura, mang. Gawe tuh, gawe tuh, gawe awas ya tangkrak, awas kau yang ganggu di pegawai aing sih. Awas ya kau yang pegawai yang ganggu deh sih. Pegawai loba, nguan loba, me muning sapi ayam. Ba, apa kan? Cepatnya santuy dia.
ngomong pagawai ini sendiri ada harganya ini deh. Assalamualaikum. Halo Pak. Halo Nyi. Mana gawe nges di Parabancan? Nyakin nala antas sandala sekedap. Tah, lamun barang berek kanu gawe entong hulu asin apa naon sok diomongkeun ka tukangna. Ngalus. Aing hayam aya sapi aya naon pencitan kabeh. Supaya nu gawe bertahun. Nang antasana sagala. Bapak diantos di dia. Ya. Ya. Assalamualaikum. Daun yang mama sih ngamuk nang tengah waruh kolotin. Oke. Bapak iya ge eukeur. Sok sok atuh buru-burang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenaraan? Ngora daun mah. Ngora daun. Sehat. Alhamdulillah. Si lain kena naon di dieu? Dua anak pencak emak itu canglah daun minimal itu sah ya adik orang ya. Oh adik lancek si lancek kerbau bobohan top curiga mak atas paret ya tanah alhamdulillah atas ayo tadi agan rek mapak tahan ayo oh ayo kan aduh eh si lain teh benar dua anak dilancek benar oh syukur. Iya nya ke zaman cua harimau loba jalmanu tak lecreg gitu. Jadi omatnya tong dilobakeun bobogohan komo enteh bobogohan saukur modal cinta mah itu awe itu lalaki pokoknya mah marane kudu bisa ngejaga kehormatan ulah nepika ayuna hormat temenin lalengit iya agante mematahan teh karunya kemararane supaya mane jadi hayang sukses mah kitu turut tumurut kanu jadi inung sareng bapak burung ngawaro da kolot mah ngarahkeun teh kanu aralus yang kanu goreng eueuh kolot nu hayang anakna goreng eueuh kabeh geus hayang alus takan omat komo ayeuna agan iya ngebandungan jelema anu bobogohan miwir keleh ngalian aja kok gitu nya nyampe kemarin nya siap man. Nya siap mana iya mana lancetna adina lancetna orang lancetna oh itu adina nya mana sebagai lancetna jagaan adina siap man nya emas yuk enak agan sama tadi kita bun istri kita marabahan hayam sareng me doma adi ah seueur pokana mah hayo manganya ayo ayo yuk yuk karasa rek marabahan me pantek nu penuh gawe rek nu penuh gawe ka tangjang nya hayo minta kang aya pepatah cina agan maneh teu balik ngosan lancik ku anjeun dengekin oh nya kang hampura dari petalima karunya. Iya panen hasil, harga panen turun, harga beras turun, lalu bawa impor ke sini. Oh, sekarang Indonesia itu disebut negara agraris, segala bahan pangan di impor ke sini. Oh, lihat lah. Pare, pare ya, jual mah pare. Soal apa panen lagi itu hasil? Tahun itu kapol, ayah. Komodoi, kapol mauhan.
Tukang anu lain atuh. Heeh, engke lah, neangan di ka itu. Wah, ieu nama. Nyar pare hasil nya kapol hasil. Penganteran sama tang kene. Kumaha teh, menur teh? Penganteran. Aing si Ejo tadi teh jang euy di mas teh. Nah, aduh geus penganteran. Pakuan awe, anda main tepuk wae. Iya, mah. Wah, datang. Jadi latihnya tuh kayak udah capek kan nih ngeteng teh minyak mari dia teh dibayar deh terus mana kita harjeng naon ya Allah beas coba erek kumaha aku nyocol ke lah kata tangga ada naon teh bayar macul mah kudu engke cenah geus iya era mun hayo we nyocol geus pada ngomongkeun ku tetangga ge ada kayaan urang na kieu meureun kumaha atuh ana mah di mah gunu wae kuli macul can dibayar da kudu geus kamplang cenah karek bayaran. Ah, teuing ah si Akang mah geunya mah tuh ka itu ka bos. Ek dahar jeung naon atuh meureun urang. Oh, tuh ah nya ari kitu mah hadek nginjeum ka tatangga sugan anu mere. Ah, pusing dia kana sirah. Kaju ka tuh ka itu, nyam inyeum mah ngurang mah jang dahar. Nuhun nyi, kopina, sapanginyokeun. Wah asli ya mah wajah kimiaan oke mah halus alami kia pangnaboga salah teh euy lega teh ngeunah pokona mah marukan sehat kana awak kana waruga ngeunaheun pokona mah ah sa di luar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kelabat mang kelabat kopi mang kopi tamam alhamdulillah enon mang kadieu hah. Gunung budak di mah tiga gunung wae cenah. Pasti boga bekal, boga beas, komodi dungana na meureunan. Rek namut artos sugan gaduh ka dieu teh. Aya ari kangaranan duit mah. Nang ieu teh kamari aya naon teh? Aya beja di manor. Apartemennya manorna saha kamari ning jeung Amang? Tah, cek manor eta. Amang jeung nu lain teu barener gawena kamari pas kadinya manokna nyampas Amang dariuk. Naon teh? Ari kieu sakira-kira butuh cing panar gawena. Ieu mah engkok butuh gawe teu baleg. Hampur ada kumaha atuh meureunan ngaran digawe kitu teh loba dieuk urang teh. Butuh duit we nu penting na mah bogo ka bos yeuh kitu urang teh. Beri gawe itu kudu dibayar. Heeh, mang, ari gawe mah kudu dibayar, tapi kan eta pagawena can parat meureun apa gedenya. Hah? Mun can nya teh kumaha tu karunya urang inung budak. Aduh, gulunu wae urang teh. Wah, bisa mah. Ieu balik di sawah. Aduh. Mang bisa urang mah keukeuh. Mun Amang hayeuh keukeuh butuh duit mangaparatkeun ka pagawean. Ayeuna tong bapa nyokotna duit can parat pagawean soalna naon? Aing apal karakter Amang mah bakal itu ka dieu. Apal lah. Kumaha ini budak? Aduh, budak mending. Ah, mung ah, weh. Leweh.
rumah tuh permios we ada kumaha tuh. Assalamualaikum. Butuh pegawai butuh aing mah. Tinggal kayak itu.